Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Marangan insan anu magelaran di pawenangan. Geus jadi katang tuan dina alam kahirupan. Waktu anu terus maju maturan sakumna anu keur ngalajulaku. Ngambah lambaran lampahna sewang-sewangan. Wanci pabeberang di salah sahiji warung anu aya di eta lembur harita aya opat urang jalma anu keur leureuh. Aya anu ngopi, aya oge anu dahar. Di antara anu opatan teh salah saurang di antarana nyaeta Amber Cook. Si Mandau Maut teh. Diuk di bangku panjang anu aya di hareupeun eta warung. Amber Cook si Mandau Maut karek beres daharna. Awewe kolot anu boga eta warung ngajakan ngobrol ka Amber Cook si Mandau Maut. Pilih bade namih deui atuh aden tuangna. Da seueur keneh sangumah aden. Ieu teh sesa urang marga asih nyata ieu teh. Da baraleuki kana nyatuna teh. Atuh kitu deui hencangna bilih kirang mah tiasa ditamihan deui aden. Di warung ka Jojo mah icot cita mah teh. Tos teu aneh upami tuang namih deui teh. Sok we sawaragna. Kayak diperhatikan ku emak. Aden masanes urang dieunya. Nyada emak teh apal kapangeun sieu lembur. Iha. Wew. Mulai kesana. Bahasa layak. Hatina kuning katalah ma Amber Cook. Wew deh. Kuring memang lain urang dieu tapi datang ti dusun Banjang Bulung. Wew. Ayeuna keur maluruh neangan keterangan ngeunaan jalma anu katelah si Tergos Bodas. Wew. Kumaha mah ecot apal ka si Tergos Bodas? Ke. Mage asa kungsi ngadenge ngeunaan si Tergos Bodas teh. Nya inget ayeuna mah emak teh sababaraha poe ka tukang. Aya anu ngadoneuleuh darah di dieu. Anu saurang mah budak keutik, anu kulit teh hideung jeung herang. Anu saurang deui mah lalaki geus aya umuran. Mangna cenah mah. Eta budak teh tetela si Keling bocah sakti jeung pamana. Da disebutna ku si Keling. Gali nya gali cenah. Amber Cook si Mandau Maut kerung. Rada kagetin oge ngadenge mah icot nyebutkeun si Keling jeung Sugali teh. Amber Cook leutup seukeut ka mah icot terus nyarita deui. Ihaw. Meureuk seukeut. Haw. Basa Dayak. Wew. Kami mah icot. Basa Dayak hartina saterusna. Kumaha mah icot? Wew. Nya eta si Keling jeung pamana teh ngalobrol. Didengekeun ku emak teh. Dina eta obrolan mah eta anu nelah si Tergos Bodas teh guruna si Keling cenah. Ari dumukna di daerah Sumulegok Panamping. Tamarehna teh ari ka Sumulegok Panamping. Jadi eta nu ka Bandungan ku emak mah den Amber Cook. Encan. Nya eta dan Amber Cook si jago dayaknya si Mandau Mautnya. Amber Cook ngahuleng sakedeung. Jadi namahan kakagetna sabab si Tergos Bodas teh guruna si Keling bocah sakti. Keur Amber Cook si Mandau Maut mah memang geus kungsi ngalaman ereh jajaten ku si Keling. Ari aden Amber Cook aya hubungan naon kitu sareng eta si Tergos Bodas teh aden? Make di palulu sagarupi geuningan. Wargi dulur atanapi kumaha den Amber Cook teh?
Basa Dayak. Tapi musuh anu geus nyeun masalah jeung pihak kuring mah eta jelema kudu ditindak mah. Ayeuna rek neuleuskeun lampah urut dahar moal mayan mah. Amberkuk si Manda maut cengkat nangtung. Mah icot puguh we henteu tarima kangaranan amberkuk geus dahar bari terus mung mayar mah. Keheula gampang init mah amberkuk. Keur emak mah moal rek sieun ku si Jago Dayak. Aye dahar henteu mayar mah keheula anan keur mah modal sakieu-kieuna ieu ge meunang nginjem ti urang lain samalang. Beuteunah ehe teungeunah di Eon. Kawas. Kabarayana wae. Teu bisa teu amberkuk. Sakur anu dalaha di dieu mah kabeh oge kudu mayar. Jeung tarang nganjukeun deui di dieu mah keur mah modalna sakieu-kieuna. Sok gancang bayar amberkuk, bayar. Ma Icok ngagero kaget sabab nyaho-nyaho seuseukeut bandal maut geus nempel dina lebah beuheungna. Basa Dayak. Hartina kurang ajar maneh. Wani nyarita kawas kitu nini peot. Can ngerasakeun ku kerukuk. Can ngerasakeun sapat peuhungku mandau maut maneh maicot. Lamun keukeuh kudu mayar disapatkeun ieu beuheung teh. Maneh hayang modar atau hayang hirup, he? Aduh, tenanawan albangkuk. Luh, kumaha ieu teh. Kunaon kalakah rek nandasa sakalupa. Daripada ditandasa mah mending we mata diperkosa. Meuleuk seukeuna. Basa Dayak. Jadi tadi makan akibatna kumaneh nini peon. Ieu mandau maut bakal nyapatkeun peuheung maneh. Di antara anu aya didinya salah saurang di antarana kawilang jago di eta lembur. Harita cengkat nangtung baritus nyarita ditujukeun ka si Amberkuk. Hei, Amberkuk. Si laing montongan cam ka bibi dewek sakoprok. Montong nyatu sakira henteu gablok duit mah sia teh sangeunahna sia bibi aing ya teh. Dewek henteu tarima sia. Si laing rek coba-coba nyaan gara-gara. Dewek ya si Sodik adina Roma Irama. Anu bakal mere pangwarah ka jelema seperti laing Amberkuk. Gejleng. Sodik luncat ka lebah buruan warung anu lahana memang lega. Amberkuk si Mando maut langsung ka hudang amarahna ningali sikep jeung ngadenge caritaan Sodik anu nangtang tarung ka dirina. Curelat cilung. Amberkuk pancuh dina tangtunganana di hareupeun Sodik Jago di eta lembur. Wow. Batukeula. Basa Dayak. Wow. Wani nantang kaing. Mani bener-bener hayang ngagelencang beuheung. Wow. Sodik mesat bedogna. Ludi soren dina cangkeng belah kenca. Sorok ngawangun pasangan saya diri pikeun tarung ngalawanan Amberkuk si Manda maut. Lewek moal make kudu jejeris ya. Pira oge nyi harepan jelema ka wasi laing Amberkuk. Keur dewek moal make kudu sieun ku Jago Dayak deuleus ya. Eueuh Manda maut-mautan jeung aing mah si Amberkuk. Rasakeun sia. Hiat. Sodik geus harita miheulaan maju daraja. Nyabatkeun bedogna kana beuheung anu jadi lawan. Tapi Amberkuk geus sayaga diri mandau dina leungeun katuhuna mapak sameran bedog Sidik. Sawuk beunterang. Bletok. Bedog Sodik harita potong jadi dua bagian. Sodik tortila. Sodik anu kaget leungeun katuhuna anu nyeklan bedog. Jadi asa komper. Gigilian Amberkuk anu narajang mandau nangarah kana sirahna Sodik. Gancang Sodik cingkrak ka gigir sameran mandau maut bisa disingkahan. Tapi suku katuh Amberkuk ngacejek iga burung jedak.
Bos. Bangkil. Aduh anjir. Kena kena kanyut. Anjing seul anjing. Anjing seul. Aduh. Aduh manuk anjir je koplok sih teh. Hager manyun sih teh. Sodik ngagorok nahan kanyeri bari ngabangki yang menurka tukang dina kayaan masih can bisa mancukin tangtunganana harita ambarguk si mandau maut gesrek nyusul tepus ku panarajang susulan maneh nages bisa ngijir sabetan mandau na kena kena lebah dadak lawan gesemual bisa disingkahan tapi samemeh ambarguk nyusul tepus ku panarajang na ayah cirim anu ngagajeng luncat bari nyarita kirim anu anyar datang teh tete lak bah madun geningan. Wah lain lagi deh. Beneran batuk lagi. Eren helak deh. Najeng gelus agar ubat jen lagi deh. Ambar kuk si mandau maut ngaret ka bah madun anu pancuh di natang tunganana. Bah madun sikap jeng carita nana tenang pinuh rasa percaya diri. Kakuatan ti Sirawi ngajadikeun Bah Madun leber wawanen. Talungtong diteruskeun sih ka was lain karolot wae jeung lajeun teh. Sabab henteu saimbang ieu teh. Kula kapaksa pipiluun kana ieu urusan. Lawan anu geus kaleseh teu kudu make ditanasa woi. Boga karep hayang binasa kalau jadi lawan. Soho ilaiha. Orang kosono berikut kalau lo bahasa layak. Chan. Boh, menonon, mana sekalian? Oh, gus bukukan pipiron karena urusan. Wow. Jadi ujang anu katelah teh ambil gug simbal dau maut. Kau lo simbal dau maut. Jago dayaknya. Wahi, ngan senjata naman dau aduh. Kan eta we tiap ngomong make jeung uweu sagalupa. Terus bujur make jeung dienteukeun ka hareup sagalupa. Jadi pipiluun abah oge weu. Yeuh, kula anu kadelah Bah Madun si jago sakapeung yeuh. Salajan geus bangkotan masih keneh wanieun talung deuleu. Lumatak dong wani-wani sia tong deuleu aing pedah geus kolotna. Mah pati-pati aing wani misah si lain lamun aing teh jeung resikona. Sodik ngalengkah mundur ka tukang ngajauhan. Rada ngemplong oge hatena. Mun seug henteu kabaru datang Bah Madun geus pasti bakal binasa ku amber kuk simbandau maut sabab tetela ajen pangartina memang leuwih punjul tibatan manehna. Amber kuk simbandau maut tetep seukeut ka Bah Madun terus nyarita. Wow. Heuleuh kesekeuna. Ing nanaonan ieu teh. Basa Dayak. Wow. Anjir, maneh bakal modal Madun. Aing mah mari ampun. Wow. Maneh geus bosan hirup Madun. Sambarangan, sambarakana, sembere kene. Sumbudu kana prat-prat. Bolokotono ampiang berkecak. Blam-blam mundur ta mundur hei maju ta maju hei basa setan sia hartina teh kula moal rek mundur sasiku ngejat satapak deuleu sakalepna aku ladeni sia Bah Madun sia Bah Madun si jago sakapeung akan mengayonan dirimu si ambarhuk huh setan mundur sia weu rasakeun sia hiya Ambar kuk si mandau maut muncak amarahna. Ngajelat tuncak mihulaan maju narajang. Bah Madun hate mah ngalenyap ningali gerakan ambar kuk anu rikat nakeran. Malah bingung kudu kumaha nyingkahan panarajang lawan. Tapi kekuatan ti Sirawi ngajadikeun Bah Madun kageten. Sabab manena bisa ngalakukeun tata gerak ilmu silat anu mampu ngimbangan kacepetan gerak panarajang lawan. Kanyataan anu meh henteu bisa dipercaya ku Bah Madun. Teu beda ti anu digerakeun ku kakuatan gaib. Harita Bah Madun lain bae bisa nyingkahan sabetan mandau lawan tapi leungeun katuhuna harita ngetig pigeulang leungeun lawang. Dak dak.
panas. Anjir, nyeri, anjir. Ambar kuk si mana maut ngegero kaget jeng nyeri gak cari jeng penur ka tukang. Lengen katuhuna anu nyeklan mandau karasa panas. Ambar kuk mancukeun itangtunganana rada ngahulang oge ambar kuk. Sabab teu nyangka Bah Madun anu jadi lawana boga kamampuan ilmu silat nu di luar dugaan. Sanajan Bah Madun lemor tapi nyata mampu ngimbangan kecepatan gerakna. Malah tenggelan leungeun katuhuna karasa ngandung hawa panas. Bah Madun jadi percaya diri kekuatan injeman ti sirawing bener-bener bisa digunakeun pikeun ngabela dirina. Teu kulu kaget ambal guk. Anu wadak ulah nganggap enteng lawan jang euy. Bah Madun si jago sakapeung bakal mampu ngimbangan ilmu silat idinya jang. Bisi masih keneh penasaran. Sok pinuh deui ambal guk. Mondong loba pamulah mane Madun weu. Eueuh trituna aing kulu eleh ku anu geus badot peot kawas mane. Weu. Molar sia. Ambar kuk si Manau maut bener-bener panasaran harita maju dina rajang. Kacepetan gerakan leuwih diloncatkeun sanggeusna nyaho anu jadi lawan teh bisa ngimbangan daya panarajangna. Mandau ambar kuk rek nigas beuheung lawan. Bah Madun ngarendekeun awakna ngalapkeun sirahna ka handap. Sawuk plos. Gerakan Bah Madun tetela leuwih cepet matan lawan. Ngaprosna panarajang ambar kuk ngajadikeun ka kemplongna teu kajaga. Nyampuk di hareupeun Bah Madun anu ngarendekeun awakna ka handap. Rikat Bah Madun ngasupkeun teunggeulanna kana ka kemplongna ambar kuk. Cekuk. Ambar kuk kadalik deuk bae nyengir ka kemplongna karasa ngahiap panas jeung nyeri. Memeh ambar kuk bisa mancuhkeun tangtunganna. Ngawangun kuda-kuda harita Bah Madun ngagajeng luncak nyusul tepus ku panarajang susulan. Ambar kuk si Mandau maut ngaranjung kaget. Manehna teu nyangka Bah Madun bakal terus nyusul tepus ku panarajang susulan. Kajadian saterusna teungeulan leungeun katuhu jeung kenca Bah Madun silih susul ngahantem ngakedor kana dada ambar kuk. Hiuk jebrot geus anjir. Bantuan ibu-ibu nyebatkeun weu leuh. Weu. Weu bantuan anjing. Ambar kuk si Manau maut ngagero nahan ka nyeri. Ngabangkieung mundur ka tukang sababara lengkah. Bangkieung calik deug calik jeug. Dina kayaan saperti kitu Bah Madun ngagajeng loncat terus nyapu suku lawan. Geus teu bisa disingkahan deui ambar kuk jadi rubuh ka bebengkang. Gajleng sat tias. Ambar kuk bener-bener kaget. Henteu percaya kana kayaan anu karandapan ku deurina dina waktu harita. Memeh leungit ka kagetna Mandau maut dina cekelan leungeun katuhuna direbut ku Bah Madun. Saterusna seseukeut Mandau dianteulkeun kana beuheungna ambar kuk. Lumangsungna kajadian memang di luar dugaan. Bah Madun ge meh henteu percaya kana kanyataan anu dilakukeun ku deurina. Nyatana bisa ngarubuhkeun anu jadi lawan, malah harita jadi ngancam ka ambar kuk si Mandau maut. Sok geleg gumaha maneh aina ambar kuk. Si weu. Ieu Mandau geus nyampai dina beuheung Andika ieu. Gerak saeutik. Dikecet ku aing dilekek sia. Sok ku aing mah dilekek sia dikeket dikececet ku aing mah sia ku Mandau di dinya. Teu sabaraha geuningan kamampuan Andika ti ambar kuk. Ambar kuk si Mandau maut anu tadi nanganggap enteng ka Bah Madun harita jadi sadar kana kaayaan nu karanapan ku deurina. Bah Madun tetela mibanda tahapan ajen pangarti ilmu silat anu leuwih punjul. Ambar kuk jadi leumit kakawi leungit kawanina harita maksakeun maneh cumarita. Ampun Bah Madun. Kuring rumah saeleh jajaten weuh. Tapi aing jeung nyengsol di saeutik
dijajakunnya Bah Madun. Ulah ditandasa, ulah dibinasa Bah Madun. Aduh, ya suku, aduh, ya siki si bungsunya yang soal. Gara-gara dijajakunnya Bah Madun, aslina seul Bah Madun. Waduh, wow. Lamun bener rumah saya leh jajate ni si Amal Huk. Hasok bayar saul tahar si Amal Huk. Sangenah lah setiwa karunya pisan. Ulah samina-mina kawarga anu teu bisa tedaya teu upaya sia. Mun keukeuh mung bayar geus moal dibere diampun sia. Dikececet ku aing sia. Deweng salajan geus bongkotan kieu masih kene sanggup sia ngala jiwa jalma seperti Andi ka Amal Huk. Ampun ulah Bah Madun. Ulah uling rek mayar deui we dibayar ku kuring. Aduh. Kabeh lah urut tahar kuring dibara dibayar. Kiyalah kanya melekere kese halalal omong naon sia koplok aing teu ngarti sia melekese kana prat prat prot eta teh basa layak hartina teh sing karunya ka kuring Bah Madun wew nyaan ilah dibayar utahar kuring bayar Bah Madun asok sia hudang sia ku dewek ieu mah lawa moal wakal dibikeun mun can mayar utahar. Barisa kalian minta dihampura kalau buka warung. Hasok, nangtung sia. Amber kuk si Mandau Maut geus henteu ngabantah deui kana parentahna Bah Madun. Harita terus ngoneal hudang, cengkat nangtung saterusna leumpang buru kalebah warung. Sadengkeun Bah Madun nuturkeun tukangeunana. Maicot jeung Sodik katutil urang baturna harita jadi museurkeun perhatianna ka Bah Madun. Anu tetela mampu ngarubuhkeun ambar kuk si Mandau Maut. Padahal mun nilik kana kayaan jeung tangtungan Bah Madun teh taya ulat hiji jago. Geus beres mayar urut daharna bari minta dihampura ka Maicot. Harita ambar kuk si Mandau Maut terus narima mandauna nu dibikeun deui ku Bah Madun. Kayaan ambar kuk jadi ngeluk tungkul siga buuk meunang mabuk di papatahan ku Bah Madun. Hey, ambar kuk kaya gaela si lain. Ingatkan sia. Ia kejadian teh sing jadi contoh Amal Huk. Ya Bah. Meleke sekene sakoplok. Tengarji aing mah. Tete basa layak Bah. Ulah rek samena-mena dina ngalakukeun tindakan kasasama sia. Ulah ngarasa sabeda aing jago sia. Jadi terus jelah gunakan pangawisa. Kumaha arti? Ha? Melekesekene ka harti Bah. Wew. Lain kalakah wew jurig si hantem wewan. Regepkeun catet dina otak nu diomongkeun ku dewek dina waktu ayeuna Amal Huk. Siap Bah. Degekeun sia. Masih kene untung ninggang di dewek anu asak hampura Amal Huk. Mulinggang di jalma contohna urang marga asih. Ah, sia cantan tu mere ampun sia koplok. Jadi tindakan seperti gitu. Jadi tindakan seperti tadi euy ulah dilakukeun di Amal Huk. Siap dilaksanakeun Bah. Nu penting mah abdi teu poho we kana wew. Geus indit sia bujur direneut-reneut nanaonan jurig aing jadi hayang miluan sia teh. Sok segera ini gitu di kalampah ke mana sih teh nyanya pangitan atuh Bah. Aduh Bah wew. Amar kuk geus kitu mah terus ini tinggalkan etapa tempatan. Sodik jeung tilu urang baturna daratang ting solongkrong ngajak sasalaman ka Bah Madun. Pangpang nama Sodik anu harita nganuhunkeun kana pitulungna Bah Madun. Mun seuk teu ditulungan ku Bah Madun mah geus jelas dirina anu bakal ditandasa ku Amber Kuk si Mandau Maut. Abdi Sodik Bah nganuhunkeun kana pitulung ti Abah Bah. Duh mun seuk teu aya Abah anu nulungan mah jelas abdi bakal ngajampana jadi bugang di patempatan Bah. Abdi memang rumah sakatitih pangarti ku si Amber Kuk teh Bah. Ya geus kitu we dipalengkeunan lajang. Pas Abah ngaliwat ka dieu. Nah rek kabujeng ka mana tuh Abah teh? Eta deka. Pasar Marga Asih. Nek meuli bedog.
Eh, nah, lauh dina naskahnya. Reka nusun panemong, yang awas deh. Nepungan kisancang pupuh eca lembur. Ari cekat terangan mah, geus deket cenah cedieu mah ka nusun panemong teh. Memang tos caket, bah. Seep je lembur, teras beras we ka dusun panemong, bah. Da warga di dieu ge engke wengi teh bakal seueur anu kadaritu, bah. Maicot harita ngageroan ka Sodik sina ngajakan Bah Madun diuk dina bangku panjang anu aya di hareupeun warung. Jang Sodik, sina ka dieu heula eta Sujang. Cenah ka dieu heula teh si Abah lain kalah ka tingcaran tang kitu. Hasok di dieu ngalobrolna. Yeuh, iya sina ka dieu eta si Abahna Ujang. Sodik harita terus ngajakan Bah Madun ngobrolna bari dariuk dina bangku panjang anu aya di hareupeun eta warung. Bah Madun teu nolak harita terus merengan Sodik nyamperkeun ka Bah Warung. Sanggeusna dariuk harita Maicot neuteup ka Bah Madun terus nyarita. Aduh Abah. Abdi teh henteu kinten-kinten ngaluhunkeunana ka Abah ieu teh. Margi ieu pun alo Sodik. Sodik-sodikin kapunggul mah icalan geplak sarang seblak henteu dugikeun ka jadi korban tindakan si Ambarekuk Abah atuh abdi dibayar deui ka ku si Ambarekuk si weu-weu teh kitu geuningan jago ti dayak mah Abah bujur direunteutkeun ka hareup weh geus rupa-rupa weh jalma teh nya Abah. Ari geura Abah mah jeung nuju teh ku tindakan lala Nyai. Rasa maneh jago jadi terus cumago. Anu mata ku dibere pangwarah jalma saperti kitu mah. Nyeta nu mata abdi teh panuju pisan ningali si Ambarekuk init bari ngaharuk tungkul teh Abah. Nya da kalak aku mah oge wirang atuh mahina teh. Ereh jajaten ku Abah. Nya da tali waktu ke ngobrol mah da keur malu lalatan yang ngan musuh na geulingan eta si Ambarekuk teh Abah. Nah ngobrol naon kitu tadi si Ambarekuk jeung Nyai teh. Nyeta mehna teh keur maluruh lalatan jalma anu katelas si Telegos Bodas Abah. Si Telegos Bodas. Mohon si Telegos Bodas. Harita kuma Icot terus dicaritakeun ngeunaan obrolan Ambarekuk si Mandau Maut. Anu nanyakeun ngeunaan si Telegos Bodas. Sanggeusna cukup mereka teranganana, Maicot terus mungkas caritanana. Tah kitu obrolan jeung si Ambarekuk teh Abah. Ari lebah rek ini kalakah mung mayar tah si koplok teh. Kalakah nyampaikeun sanjata Mandauna kala beuheung abi. Poguh we abi teh jadi soak Abah. Sodik terus ngabela ngan tetela ka leseh geuningan Sodik teh. Nya ge papadengkreng. Padahal pun alote jagona dia lemur mah Abah. Bah Madun ngahuleng bari ngagerentes dina jero hatena. Lah sah cenah teh si Telegos Bodas teh nya. Cenah guruna si Geling bocah sakti. Jeung tempat cicing atawa padupunganna teh di daerah Sumur Legok Panamping deui. Padahal sakanyaho aing mah anu aya di Sumur Legok Panamping mah si Rawing. Anu keur lumpi diri. Tapi da anu kawang kuku daerah Sumur Legok Panamping teh pasina oge lega lain ukur sumur anu dipake numpi diri ku si Rawing. Bet kakarangan dengeng ayeuna ngeunaan si Telegos Bodas mah yeuh. Ningali Bah Madun ngahuleng harita Sodik milu mairan caritaan. iya Bah Madun. Bah Madun teh rek ngabojang ka dusun Panembong cenah nyabinya. Nepangan ka kisancang puhu eta lembur. Ku abdi ge dijelaskeun ka Bah Madun bi kaluar ti lembur bakal terus anjok ka dusun Panemong. Malah bakal loba warga ti dieu oge anu ngadon ngadongdon lalajo hiburan dina engke peuting. Nya bener Jang Sodik. Bat bibi oge hayang lalajo komo cenah kaya ngalenge beja mah cenah hiburan di ditu teh di kisancang teh aya doradori cenah kitu. Si Kasep teh anu beungeut teh siga cici paramida cenah kitu. Masih dilen. Da aya rupa-rupa hiburan cenah kaya aya orhen si Opay Capruk cenah si koplok teh. Jadi mun kitu mah Abah ge rek kalusun Panemong teh diondang pangitanya Abahnya. Karena acara hajat lemur sekaligus ngistrenan si Jali Sakti jadi pupuh eta lemur Abah. Anu bakal ngagantikeun kisancang salaku mitohana.
kitu ari nurutkeun katerangan anu katampi oge anu tepi ka lembur ieu mah Abah. Geda Abah ge datang ka tempatna Ki Sancang teh. Sasatrek ngarojong kana lubang Sunda eta acara nyai. Kuluna mah waktu keur si Jari Sakti rendengan jeung Anikanti putrana Ki Sancang, Abah teh datang. Nganye ta aya we hahalang teh nyai. Anu madak dina acara engke beuting Abah kalik bisa datang gitu nyai. Ari Abah kawit telmur mana gitu Abah teh? Ari asli mah Abah teh urang kampung kahuripan nyai. Oh, urang kampung kahuripan. Urang kampung kahuripan mah pupuh lemburna teh istrinya jenengan teh Saraswati teh nya Bah. Kantos nguping abi oge. Garwana Sirawing eta Saraswati teh upami telepat mah nya Bah. Iya bener nyai. Bari sakalian leuleuh we yeuh Abah teh nyai. Kumaha aya keneh sangu kitu nyai? Buat jadi hayang dia sih, dia beteng teh kukurubukan dia tadi keneh. Sakilang isuk-isuk ke nangis ngahuapkan jubleg. Tapi wah kerasa anak. Padahal ngalar jubleg, cuci mulut na taraje. Angre gila gis kolot makarasa keneh lapar. Ah si Abah masuk ngabodor tapi telucu Abah. Sorry deh, emang gua ini cewek apaan sih? Bah Madun harita sakalian leuleuh jadi terus ngadon dahar. Dina sajeuning dahar Bah Madun harita ngomong sorangan dina jero hatena. Ilmu Sirawing memang hebat. Aing tadi jadi boga kamampuan anu hebat. Jago seperti si Amberkuk bisa kasoran eleh jajaten ku aing. Bener-bener jadi reug-reug jeung geuleuh hate ieu mah yeuh. Moal make kunu sentar dina jing haleupan lawan. Kayaan Sirawing geus bener-bener pulih kasihatan lamun kaya kieu mah. Ngan eta we hanyakal. Buat poho wae tarah nyaritakeun ngeunaan sikeuling bocah sakti nu boga karep rek males kanyai ka Sirawing. Malah ceuk dina obrolan sikeuling jeung anu jadi pamana mah guruna anu neulah si Tragos Bodas teh aya di daerah Sumur Gok Panamping. Ngalung harti sikeuling ge init tepung anu jadi guruna. Nages nyahungan gitu si keling bone Sirawing nu dianggap musuh kumahna teh keur aya di Sumelegok Panamping. Aing beca di panasaran gitu hayang pangih jeung si keling bocah sakti. Ngan ku candi parangkeun we nepikeun ka dina oge. Kitu galecokna hate Bah Madun dina waktu harita. Sedengkeun si Rendy geus noelan leungeun lantaran waktosna seep. Waktosna baraya cakra geuningan waktosna parantos tenya kapan deui cak kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu enjing urang teraskeun deui nya tah kitu atuh sementawi sim kuring doradori amit munur amit mungkur hatur nuhun tina sagalurupi parhatosanana per mios.